Alhamdulillah beres, meriksa soal, meriksa jawabannya. Meriksa jawaban, kira-kira meriksa jawaban tina soal Jazariyah anu 10. Hatur nuhun nulis ngerjakeun, nulis berusaha nulis sanajan teu purun sih. Sanajan ngan 10 soal. Sanajan dititahna saminggu ka tukang, tapi dikerjakan anama pas kekara arek, bahkan pas kekara dipenta, kekara dikerjakan. Dan anawan ku kitu negenges aya usaha gitu, sanajan teu maksimal. Sanajan teu maksimal, kaharepna usahakeun sing maksimal dina sagala bidang, lain dina ieu unggul gitu, tapi dina sagala bidang sing maksimal. Sebab hasil bisa maksimal teh biasana lamun prosesna maksimal, lamun prosesna heureuyan, lamun prosesna lain prioritas, maka hasil lagi gitu, hasil lagi mulai jadi prioritas gitu. Biasana kan orang mah kudu mapai jalan syariat gitu. Bisa hayang gawe embung, bisa hayang gawe embung, mun hayang bisa kudu serius gitu. Lain ngan saukur jalma wungkul nu hayang nu kudu diseriusin teh kitab oge, buku oge, pelajaran oge perlu diseriusin gitu. Supaya naon? Supaya bisa gitu. Sanajan ka bisa mah mutlak gitu, mutlak lain hasil urang, tapi setidaknya aya syariat. Jeung sok dicirian jalma nu bakal bisa mah sok dicirian daek ngapalkeun, biasa. Jalma nu moal bisa sok dicirian tara ngapalkeun, biasa. Nah eta mah ngan saukur naon? Ngan saukur kabiasaan. Jadi sakali deui hatur nuhun anu geus ngumpulkeun, anu can ngumpulkeun oge anu moal ngumpulkeun anu eueuh niat-niat acan. Mudah-mudahan saenggalna meunang hidayah, meunang taufik. Mudah-mudahan henteu naonnya henteu kitu we. Naon sababna? Sabab sekecil apapun perbuatan anu dilakukeun tangtuna oge bakal aya resikona, bakal aya timbal balikna. Henteu karasa poe ayeuna poe isuk, teu karasa poe isuk, minggu isuk, bulan isuk, taun isuk, jeung satuluyna. Anu jelas sekecil apapun hal atau masalah, sekecil apapun kejadian pasti beresiko. Ayeuna disepelekeun, suatu saat dibutuhkeun. Beres. Assalamualaikum. Oh, terakhir hampura dina segala kekirangan, dina sadaya kelepatan oge kakiranganana. Bisa ya kesalahan, kekurangan saeutik hampura jeung koreksi. Mudah-mudahan aya manfaatna. Anu bener nanti Allah, nu salahna kesalahan pribadi. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.